Kadung gitu pegawaian teh sebagai rakyat yang baik kudu miluan orang sebagai RT anyar ye ngilu jumsi Jumat bersih di jalan sasapu mana mah nah ngadon cari cingkias ya teh ayo ngilu kuat ayo diharap kuat lila we ngadon cari cing itu kumaha kemajuan anak RT teh si jumsi boleh sasa ieu teh apa biasa jualan kelapa dia nama Marah meh. alhamdulillah Boga rokok tuh Boga rokok. boga teh badang deh gua rokok boga ya batang mah. sok itu mah ya mau Biasa naon ieu? cangeunah we pokona mah segar untuk mental lah woi Enak ieu. saha maneh arunya aduh aing mah aing mah aing we sebenarnya mah orang cuma bae karunya ke mana ya atau matak na gawe cekeun oge maneh mah ajuk aing mah beal karunya ka maneh aja nikmat bener kopi hitam dan sebatang rokok Goblok. Aduh. Hajaran ieu. mata wah aing ditipu si bewok Tahun. rasa aduh kosong gitu itu kira ampos si bewok ke jualan martabak kayak nama jadi jongjon ngaganggu deui ya jualan bakso ngaruh disaingan ku si bewok aing jualan nu kieu mah nyaingan si ditu kopi mah kopi eta kunaon eta baju terapi mohon tewajin kesehatan siap sebeliji sarentu we anu hideung susuan anu hideung mah siap halus kok terapi teh kawas kitu eta mah ngarah ganteng ngarah ieu nya dibungkus mah mohon mah siap sabaraha mah eta sih 30.000 tapi eta kembalianana urang mah eta mah 50.000 mah anjing we mah tapi kali deui oh nya kayak ininya halusnya gantengnya udah pas salon kecantikan mah mahal tuh halus terapi kuno gitu tapi kalau ngadengi urang nu kitu aja ya nuhun nya nuhun lumayan di 20.000 berarti aya hutangna berarti urang boga hutang 20.000 deui lumayan teh uang mainan aduh maka tipu aing tapi sorana masa wau deh aing teh lumayan anjing kopi saruntuy sok namanya sing bener pokoknya mah sing menang loba sok jualan bakso di dia pokoknya mah ya 800.000 gampangnya mah di pangmahalna di urang soknya sing alus jualan teh nya sing payu pokoknya mah akang ditulanya oke siap nuhun nya yuk bakso di komplot ke mana wah abi ayeuna babasona kudu dinya ieu mah di bawaan kita ada gaji sewa aku sih eta 800 sabulan murah anjing gawe jeung urang ya mang ieu sabaraha ada martabak 1.500.000 dua kali lipat kita dahar tah dibere sare dibere ngeunaheun gitu ngeunah ayo urang iya teh ieu mah tinggalkeun lah cewek ngobrol mah ayo aku mah martabakna ge ya bisa asap ya Jang naon mah penjual bakso Jang da tadi si titah bewok ka dieu cenah kan geus jeung akang kan geus digaji 800.000 coba dia mah digaji lagi gede sok sabaraha 1.500.000 dia sebulan aduh aing sanu burungana si bewok tadi ayang gede mah 2 juta we sabulan si bewok dina emang karyawan deui saleh di kawan urang kitu aing lieu resep pindah di urang Jang lah geus ada 800.000 kamu dayang di dieu aduh lamun wani 2 juta sabulan erek ka ditu anjing ieu si bewok aing buka karyawan teh matre tinggal 2 juta aing guna ngareng punya 2 juta aing bewok aing martabak karyawan di bewok iya meureun tapi mah lapak bakso urang teh teh enak jualan martabak di alus lah
meuli sabungkus gratis sabungkus ieu jiga mah. Nah, ieu meureun. Mang. Martabak, Mang. Si bewok enak jualan di dieu mah martabak urang wok. Ada unu ngisi nggak kurang nih tadi pakai ya. Aing bisa we ka urang jualan bakso. Langes walau bawa omong martabak menete apa iye. Masih muat tadi mah tapi kalau maneh bae urang meuli lah. Gratis sabungkus. Pokoknya mah keur dirinya mah gratis sabungkus. Meuli sabungkus gratis sabungkus. Berarti anti nu gratis-gratisan tapi lah bae lah sosok urang mah bae lah. Meuli mana kita 5.000. Asik lah. Anjir. Pamajikan urang mah. Tenang kau hop. Oh, aja ke. Oh, sabu deui. Oh, Maklum aya kene. buat amatiran sih. Nah, tenang, keren teh mah. Oh, lama teh jiga mana rek nipu aing asih tah mayar lagi tah. Oke, sip. Gratis sabungkus tapi nya. Sabungkus. Pamajikan urang. Ah, Nek pamajikan urang daek meuli ka dieu aing mah nya. Aing mah. nah, Ya, sabungkus. terus. Nah, kan gratis sabungkus aing urang. Oh, heeh. Pokok. Bener kan. Ya. Pokoknya gratis sabungkus yang itu balik. Nah. Nah. Guys, nuhunnya. Kan itu kumaha ya. Urang kan meuli sabungkus, gratis sabungkus, berarti bungkus deui martabakna. Kan iya. Nah, ente mau sabungkus. Heeh. Ya, ya gratisnya sabungkus nih wadahna. Ah, gitu. Aduh, nuhun mah. Laris. Hiap ngilu, urang saat berjamaah hiap. Ah, masing-masing gitu lah. Oh, arek masing-masing. Atuh arek masing-masing mah ngan kemun maotnya di boeh di manian ku sorangan, ngubur ku sorangannya. Kali masing-masing kita namanya. Tan, miring. Ayo.